Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Oke, alhamdulillah kurang tiasa kita bisa berjumpa kembali ya di acara ngaso ngaji ngaji sore ngawangkong sore. Nah ya, jadi alhamdulillah setelah mungkin sekian lama ini kita nggak apa live di Facebook ya, jadi hari ini kita coba live juga di Facebook. Jadi bagi teman-teman yang mungkin di apa baru tahu misalkan ya, atau yang biasa menyimak di YouTube gitu ya. Nah, biasanya memang kita nggak live di Facebook. Nah, pada hari ini kita coba lagi. Ya. Jadi bagi teman-teman yang ada di Facebook, selamat berjumpa kembali ya dengan saya khususnya ya di acara ngaso. Insya Allah ngaso ini memang kita rutin tiap hari Ahad sore ya. Jadi apa namanya? Ya mudah-mudahan di acara ini kita mendapatkan banyak keberkahan ya, mengisi waktu libur khususnya di sore hari dengan sesuatu yang insya Allah banyak sekali manfaat yang akan kita dapatkan. Nah, pada kesempatan kali ini kita mengangkat tema ya, yakni tentang wakaf ya. Jadi jangan hanya wakaf ya, jangan hanya wakaf tapi ambil semua hukum syariat Islam. Nah, itu judul yang akan kita coba kupas pada kesempatan kali ini. Nah, di kesempatan kali ini saya tidak sendirian ya, tapi juga ditemani oleh guru saya ya. Jadi beliau ini adalah apa? Pimpinan Pondok Pesantren Khairul Ummah Sumedang. Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Ustaz? Stop. Alhamdulillah. Ya. Ya, alhamdulillah ini berkah ya bisa kehadiran beliau gitu ya. Bisa hadir di acara ini. Mudah-mudahan tadi seperti yang disampaikan di awal, mudah-mudahan banyak sekali kebaikan yang kita dapat gitu ya. Nah, ini mungkin barangkali ada pengantar dulu Ustaz. Misalnya aktivitas awal gitu lah. Disyukur kagak sedap ya biasa ditepangkan orang di Jomantara ngalampungan channel dakwah pemulihan ya. Iya. Alhamdulillah biasanya mah yang tadi acara rada resmi ya kajian sedap ya judulnya ngawampong mah bahasa ngalor ngidulnya Ngalor gitu. dan benar insya Allah ngalor ngidulnya tetapi ayah bukur gitu Amin. ayah judul ayah buaren jaganing getok bakal kurang hirup di dunia gitu. Penemu pangawruh anu wajib dipilari sebagian dina kewajiban talabul ilmi gitu. Mudah-mudahan atau tapang silaturahim di Jomantara ieu berkah sebab nabi ilmu, nabi luang pemahaman. Oke, mudah-mudahan ieu janten jalan urang ka hareup tiasa tahunnya kancing. Tahun alal birri wa taqwa. Deket mah mudah-mudahan geget kadituna bisa silih wangikeun gitu. Insyaallah.
Panginten ke orang mana baik sih teh bahasa Sunda. Mangga jadi campuran we lah. Anu dipanggil sebagai biasa rekepkeun enggak ke dina waktu teh teruman urang renyepan tina ieu obrolan anu kinten sae mangga pilih aya obrolan anu kirang merenah mah panginten pribados hapunten ti satu acana gitu. Obrolan orang sonten iya tadi tos di buka ngeunaan temana memang ngeunaan wakafnya. Ya. Tapi sebenarnya aya bahasan anu di atas tema eta nyata ngeunaan kumaha ulah pilih dina masalah hukum. Padahal salaku jalma mukmin kan orang diparentahkeun teh nyanak hukum Allah lebet kana Islam teh sagemblengna sakumaha dawuhan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hei jalma-jalma nu ariman prak aranjeun masuk kana Islam teh sagemblengna ya. Kafah jeung ulah saturut-turutna kana harewos atau napi pangajak atau napi pangaruh ya. Setan sebab dari setan teh musuh nu nyata keur aranjeun. Jadi ieu ayat di antawisna netelakeun wajibna urang salaku mukmin berpegang teguh nyerak deleg nyepeng pageuh kana syariat Allah Subhanahu wa taala eta teh secara paripurna, secara sampurna, sagemblengna teh kitu. Eta panginten. Ieu nyambung sareng bahasan anu ayeuna nuju naon geuning bahasan eta viralnya. Janten obrolan, janten rame, janten sabiwir hiji gitu. Sebenarnya nyata ngeunaan GNWU Gerakan Nasional Wakaf Uang gitu. Jadi kategorina wakaf tunainya. Nah, sebenarnya di masalah wakaf eta perkara anu sae bagian tina syariat Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos nalika dipernahkeun dina wakafna khusus ngeunaan wakaf tunai, wakaf uang eta aya beda pendapat. Lain bae ayeuna jadi obrolan ayeuna kitu nya pabentar paham pro kontra ngeunaan wakaf tunai memang tiba heulana oge di kalangan para ulama aya di antawisna nu benten pendapat. Sokanaos jumhur nya netelakeun wakaf teh kudu abadi. Di antara wakaf teh wakaf kudu eureun, udah leungit gitu, kudu abadi barangna tapi manfaatna anu ngalir. Salila ngalir manfaatna keur balarea keur agama maka ngalir pahala keur nu wakafna kan kitu. Sok sanaos aya anu pendapat sapalih ti apa namanya ulama Maliki gitu ya anu netelakeun menang gitu. Jadi cenah kanjeng Nabi ge kantos ngawakafkeun kendaraan. Kendaraan kan teu abadi. Beda jeung tanah gitu bangunan masjid atau napi ngabangun naon bae anu sifatna abadi. Kendaraan kan age aya saepna gitu. Heug atulah ngeunaan beda pendapat mah mangga eta kembali kena ada khilafiyah gitu. Di dia aya ikhtilaf, aya beda pendapat gitu. Mangga kadienakeun tos dilebetkeun fatwa MUI gitu nya. Fatwa MUI ngeunaan sahna wakaf tunai gitu kan. Nah, jadi nalika pamarentah ngaluarkeun kebijakan nu mangrupa GNWU tadi teh Gerakan Nasional Wakaf Uang jantannya
saat perkawis banyak alhamdulillah gitunya, alhamdulillah ya syariat Islam direret gitu. Tapi justru anu janten masalah, janten obrolan nu dinaha-naha teh nah hanya ukur eta jeung nu eta hungkul nu dipulungan tina Islam teh gitu. Sawatara hukum-hukum syariat nu sejen diantepkeun. Bahkan sabagian mah disapirakeun. Bahasa ayeuna pengenten dilecehkeun atanapi justru dikriminalkeun. Gitu, samodel jihad, samodel khilafah, samodel naon deui ayeuna nuju rame deui nya tentang jilbab kan gitu. Hukumna disapirakeun, anu ngadakwahkeunana dikriminalkeun, organisasi dakwahna dibubarkeun, kegiatan pengajianana dikihiledanan nya termasuk pasantren oge cek beja anu dibubarkeun ku alatan naon ku alatan da pasti bener ari ngaran pasantren mah pengajian atau ulama maknya ngalelugukeun ngadakwahkeun anu teu puguhnya gitu ngan di antarna anu tadi nya nalika kacindekanana katingali patojaiyah jeung kepentingan politik gitu. Jadi akhirnya dikriminalkeun, dibubarkeun, kemudian hukumna disapirakeun teh. Eta penginten kajinya. Jadi sanes beda pendapat ngeunaan wakaf tunaina itu satu hal nya. Tapi soksana beda pendapatnya tetap eta aya pendapatna sifatna islami gitu. Tapi justru anu naha make pilih-pilih di masalah hukum. Anu nguntungkeun dicanak, anu teu sapaham lain bae diantepkeun justru direndahkeun gitu kan. Padahal cek tadi urang diperintahkeun lebetkeun Islam teh udkhulu fis silmi kaffah, lebetkeun Islam teh ka kabeh A nepi ka Z saparipurna dina urusan akidah yang ngawang ku tauhid, ngawang ku ibadah mahdoh, cana urusan pribadi najeng urangnya masalah pakaian, ketuangan, masalah akhlak, cana nya kitu deh urusan sifatna hablum minan nas, muamalah jeung ukubat, ekonomi, sosial, budaya, politik sadayana kedah diterapkeun, kedah diadegeun secara kafah. Ulah ieu mah urusan haji diurus, urusan zakat diurus, urusan umroh diurus, urusan wakaf diurus. Jadi urusan nikah meureunnya da memang di dinya aya ipekah itu ya. Nah, anu di urusan aya patirnya jadi muncul kecurigaan kan. Jadi ajasna ya teh karena Allah ngadekeun hukum Islam gitu. Atau nabi memang aya kepentingan gitu. Komo ninggangna dina wakaf anu cenah cek informasi tina koran mah potensi diperkirakan nepi ka 188 triliun. Jadi ngumpulkeun wakaf ti umat Islam diperkirakan bisa nepi ka 188 triliun. Atuh meureunnan hejo komo keur loba hutang gitu nya, keur loba perlu gitu jeung ieu gitu. Dina henteu oge tadi geus kagok muncul kecurigaan gitu kan. Pilih-pilih nu nguntungkeun. Komo ayeuna keur ninggangna dina kondisi negara keur ruwet gitu nya. Ngagugulung hutang. Jadi ieu teh rek ngadegeun hukum wakaf atawa ngalap manfaat gitu kan gitu. Nah, katambih deui dina prak-prakanana sarera ge meureun apal gitu nya. Muncul keraguan du masyarakat kenyataan ku mahabuna korupsi bisa gitu. Jadi ngalugukeun ngokolakeun dana nu aya oge ruwet riweuh pabeurit jeung beurit gitu kan nepi ka urusan keur nyalametkeun rakyat dina suasana wabah oge geuningan korupsinya dina dana bansos gitu kan nya kitu deui korupsi nu jalabrok nu sajena dina bab naon geuning hari teh korupsi Jiwasraya gitu
Sabri. Senturinya terus dari eta KTP. Wah, nggak saya nyebutkeun anak bat kuloba gitu, di bakat ku gede gitu. Jadi satu karena pilih-pilih hukum, nu dipilih teh nu kira nguntungkeun. Nu kadua, nu ngokolakeunana, nu memprogramkeunana dina pandangan rakyat umat Islam khususnya dipandang teu adil, nya tidak terpercaya. Bahkan bukan hanya ketidakadilan dalam artian nganggo hukum Islam sagemblengnya jeung tidak amanah gitu. Tapi oke tidak adil dimaknai kebalikannya ternyata zalim gitunya. Aniaya ka umat Islam, ka ulama, ka pengaman dakwah karena ajaranana gitu. Ai kari-kari kieu tah. Rupina eta panginten nya salaku muslim panginten urang teh peduli, prihatin. Lain tercinta akan negara, lain bentuk uang kelang ke pemerintah. Nah, kan orang aya kewajiban salaku umat Islam melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Justru wujudnya orang kaya negeri mugi-mugi aya dina widi jeung ridho nu maha suci ngan kitu kuncina teh meureunnan supaya dina pangampura jeung ridho Gusti teh nyaeta kudu taat pamimpinna, taat rakyatna pada taat karena syariat Allah Subhanahu wa taala sagemblengna gitu. Sehingga kadituna mudah-mudahan orang tiasa ngawaris negeri teh anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur gitu. Tah kitu panginten. Ya, luar biasanya. Jadi tadinya jadi kalau sama kalau pami perkara wakaf mah nya insyaallah gitu nya memang ada perbedaan pendapat. Kita mengakui ada yang membolehkan, ada yang, ini kan bahasanya bahasa wakaf ya, bahasa wakaf. Cuman ya itu mungkin tadi ya pengambilan kebijakannya itu di saat justru syariat yang lain mendapatkan perlakuan yang berbeda kan gitu. Ya contoh misalnya ketika tentang jilbab di Padang gitu kan, padahal katanya kan sudah 15 tahun 15 ya, berjalan. Tapi kan hari ini bahkan sampai harus kemudian muncul ya. SKB 3 menteri kan, surat keputusan bersama 3 menteri yang itu kemudian melarang kan gitu ya. Jadi melarang sekolah itu mewajibkan kepada peserta didiknya untuk istilahnya menonjolkan gitu. Menonjolkan agama tertentu. Nah ini kan tentu berbeda dengan sikap yang kemudian ketika perlakuan menimpa kaum muslimin. Contohnya misalkan ramai juga kan di Bali, di mana si peserta didik itu tidak kan itu atau nggak boleh memakai jilbab, kan aneh gitu. Tapi kan nggak ada, kan itu sama juga intoleransi gitu kan, di mana kaum muslimin justru dihalangi gitu untuk melakukan apa yang menjadi keyakinannya. Tapi kan tidak ada seorang menteri pun yang berbicara itu. Nah beda halnya, beda kasus ketika justru yang menimpanya itu adalah menimpa non muslim. Nah kan gitu, karena non muslim diharuskan memakai padahal kata kepala sekolahnya nggak ada keharusan juga gitu kan. Justru dipersilahkan, nggak ada keharusan misalnya bagi non muslim untuk nah tanpa konfirmasi, tanpa kemudian tabayun lah gitu ya bahasanya, itu kemudian ya sampai muncul SKB 3 menteri. Padahal kan ya kalau kita lihat ada hal yang jauh lebih penting kan gitu ketimbang mengurusi seragam ya. Hari ini rakyat atau peserta didik kan hampir semuanya daring kan ya. Daring, dan nggak tahu arahnya seperti apa itu ke depan. Soalnya kan banyak cerita kan, curhatan netizen. Ya bahkan sekaliber mantan Mendiknas ya, Pak Emnuh ya. Bapak Emnuh itu mengomentari gawe gitu intinya. Urusan seragam wae jadi isu nasional gitu kan, jadi sama. Jadi melihat bahwa mestinya ini bukan perkara yang prioritas. Ibaratnya lamun tema dianggap aya beurit tapi disikapi ku basoka gitunya.
nya digebrik seeutik oge atuh meureun beurit mah kaburnya teu kudu ditembak ku basoka nya ditembak ku tank baja gitu kan. Jadi leuheung lamun anggeus masalah nu puguh mah imahna meureunna hancur gitu. Rek newak beurit nu hancur sadarea. Duka memang maksudna rek ngancurkeun nya Allah. Nah memang kan eta gambaran hiji Islamofobia kan, takutan dengan Islam, berbau Islam, apalagi dianggap radikal, ekstremis kan, sehingga paranoid sieun gitu kan terhadap Islam itu. Padahal Islam sendiri telah, Al-Quran sendiri telah menegaskan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidaklah aku mengutus engkau wahai Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi segenap alam gitu. Tapi ya karena kekhawatiran, ketakutan, baik karena ketidaktahuan hingga kedengkian dan permusuhannya terhadap Islam itu sudah abadi adanya, ya sudah abadi permusuhannya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga agamanya dan memberikan pertolongan kepada siapapun. Mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya yang menjadi penjaga terpercaya terhadap Islam ini gitu. Ya, itulah luar biasa ya. Jadi memang tadi dia bukan hanya wakaf gitu ya, jangan hanya wakaf, ambil semua hukum syariah gitu. Jadi insya Allah gitu sebetulnya semua syariah atau hukum-hukum syariah itu, ini baru satu aspek itu kan begitu menggiurkan nih. Artinya dari wakaf saja kan potensi keuntungan negara itu semua besar. Nah apalagi kan gitu ya, harusnya gitu kan pikirnya itu, apalagi kalau diterapkannya itu semuanya. Iya, makanya mudah-mudahan iya jadi pikiran kita semua, jadi bahan renungan, introspeksi ke sadarea, wabil khusus ke pemerintah, wabil khusus anu memang Islamofobia, anu sieun karena Islam. Tapi giliran aya anu manfaat dipulungan eta hungkul. Kurang perlu ditegaskeun. Lain nu padah katingali aya piduiteunana wungkul Islam teh. Da kabehna ajaran Islam teh rahmat. Hatta nu bentukna jihad anu tadi dianggap radikal atau ekstrim, itu ada kehidupan, ada kemuliaan. Bukan hanya orang yang beramalnya sebagai puncak amal, ya puncak amal soleh itu jihad, tapi juga dengan jihad itu ada rahmat Allah gitu. Ya kalau kaitannya dengan uang, ya jihad itu kan nanti bisa membebaskan negeri-negeri yang kaya. Di situ ada ghanimah, di situ ada fai'i ya. Nah, itu juga bisa mendatangkan rahmat, baik secara moral atau material kan gitu. Demikian juga misalnya khilafah yang hari ini dikriminalkan gitu, organisasinya dibubarkan, setiap ASN yang ada afiliasi atau ada istilahnya kepedulian terhadap perjuangan ini diancam. Kita kasih tahu, hey, khilafah itu sumber kebaikan, ya bagian dari ajaran Islam, dan secara umum sebagaimana ajaran Islam yang lain rahmat. Ketahuilah dengan khilafah lah alam itu bisa terjaga, ya. Yang hari ini dengan ekonomi sistem liberal sekuler, kekayaan alam itu bisa diprivatisasi menjadi milik orang per orang, bahkan menjadi milik dikuasai oleh asing. Ketahuilah betapa banyak kerugian rakyat dan negara ini dari sumber daya alam yang dikelola oleh swasta dan asing, yang mestinya dikelola oleh negara, hasilnya buat modal negara, melayani rakyat kan begitu. Kenapa? Karena Islam mengatur kekayaan alam itu adalah milik bersama, ya. Minyak, gas,
kekayaan alam melimpah, seperti juga hutan, air. Asyuraka unnasu fisalas. Manusia itu berserikat bersama-sama, memiliki dan memanfaatkan tiga, yakni ya alma, benar, wal kala, air, pandagembalaan dan api. Itu kan dengan penjelasannya. Intinya sumber daya alam itu dikuasai negara sebesar-besarnya untuk kemaslahatan rakyat. Gitu. Nah, apalagi dia bahkan ada di undang-undang Minerba. Ya 1945 kan gitu. Pasal 33 yang menegaskan seperti itu atau sejalan itu. Nah, dengan khilafah lah ya hadis tadi atau undang-undang yang diamanahkan oleh founding father negara ini bisa diterapkan dengan menerapkan sistem ekonomi Islam. Khilafah nanti akan menjaga setiap sumber daya kekayaan alam itu akan dikelola oleh negara sebagai wakil dari rakyat pemiliknya, dan hasilnya nggak akan menjadi milik pribadi, apalagi diserahkan kepada asing seperti sekarang. Dan itu sumber kekayaan alam yang luar biasa. Berapakah puluh ratus kali lipat dibandingkan dengan ngejar-ngejar dari wakaf kan gitu. Jadi bukan hanya aspek moral ya, bagaimana rahmat Allah, keberkahan dan lain-lain. Secara material khilafah ditegakkan, kaya raya, Melimpah. kenapa justru ajaran khilafah sekarang malah dikriminalkan, dimusuhi, ditakuti kan begitu. Begitu. Jadi Islam itu rahmatan lil alamin, semua syariatnya pasti di situ akan membawa rahmat. Haitsuma takunu syar'u, haitsuma yakunu syar'u takunu maslahah. Ya, ketika kapanpun dimanapun syariat itu diterapkan, maka niscaya di situ akan ada rahmat. Ya, syar'u yang mana? Kafah tadi, semua syariat, semua hukum gitu kan. Gitu. Apalagi cerita khilafah. Khilafah itu adalah sebagai institusi yang akan menegakkan semua syariat. Makanya sebagai umul salih, pangkal dari semua kemaslahatan, karena khilafah akan menerapkan syariat dan syariat akan membawa rahmat. Ketiadaannya justru menjadi pangkal dari kerusakan seperti apa yang kita rasakan hari ini. Gitu. Ya, nah gitu ya. Jadi ya seperti itu pengintinya. Jadi nah namanya teh, ya kadang seolah bahkan didasarkan pada asumsi gitu kan, kemudian akhirnya menutupi fakta yang sebetulnya sejak zaman dulu juga. Kalau kita merujuknya pada bagaimana para khulafaur rasyidin memimpin gitu kan, tentu kita akan mendapati justru di sana bagaimana kekhawatiran dari para khalifahnya, khususnya khawatir kalau kan gitu ya, apalagi kalau misalkan Umar kan ya, Umar kan khawatir bisi ayah non iso unta 3 brus wae ge tenang gitu. Hariwang itu. Makanya apalagi ini bicara hanya tadi. Jadi seolah wakaf jadi bahkan ya lihat komentar-komentar netizen mah kan jadi kulantaran digarogeun. Iya. Ya, jadi akhirnya kan sudah mah kepercayaan anak kurang. Katingali codekanya sejauh ini jangan pilih-pilih mana menguntungkan gitu kan. Kali-kali neangan piduiteun manehna oge enaker loga pangabutuh loba hutang. Sisi sejen umat juga merasa ketidakadilan dan kezaliman. Ya, baik ajaran atau umatnya dipinggirkan dari banyak kejadian, jadi akumulasinya akhirnya paribasana naon nu kaluar tuh akhirnya teh ragu aja gitu kan. Jadi mudah-mudahan ini menjadi introspeksi ya untuk berbenah, tanggapan, respon termasuk obrolan atau napi wangkongan kurang sonten dia, mudah-mudahan dia jangan pepeling bahan introspeksi. Kanggo para pemimpin khususnya atau umumnya ke orang masyarakat anu memang bakal kakenaan bakal
ngarasakeun dampak dari setiap kebijakan gitu. Orang bisa waspada, bahkan orang ari mau aya modal pemahaman kan punya sikap. Bahkan kalau punya keberanian bisa melakukan amar ma'ruf nahi mungkar gitu. Gitu panginten. Nah, ngeunaan wangsul karena masalah wakaf. Ya, sakumaha tadi panginten perak-perakana kan wakaf teh narik dana tunai dari umat, wakaf tunai ya. Dibuat undang-undang ya. Peraturan yang mengikat gitu dengan perkiraan dana sekian. Nah, secara hukum memang tadi ada beda pendapat, tapi ya meskipun ada beda pendapat dalam tataran fikih khilafiyah ini, meskipun bukan pendapat yang mu'tabar ya, karena yang mu'tabar itu wakaf itu harus barang yang abadi, tanah, bangunan, jalan gitu ya. Anu kadituna kan janten amal jariyah. Idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin. Jadi para ulama netelakeun wakaf itu bagian tina shadaqatin jariyatin. Jadi sedekah anu ngalir pahalana. Jadi ngalir pahalana itu ketika manfaatnya terus ngalir. Manfaat terus ngalir dengan tetap modalna barang wakafna abadi. Lamun ayeuna barang habis baru manfaatna ge lambat laun bakal hilang gitu. Padahal ayeuna dana tunai gitu kan. Dana tunai dicandaknya, dana tunai enak dipakai sudah hilang uangnya. Memang ada manfaat, cenah ada gantinya, tapi kan hukum asalnya sudah tidak ada gitu. Jadi uang yang pokoknya itu sudah nggak ada gitu, meskipun ada manfaatnya. Komo lamun manfaatnya tadi disalahgunakan. Sebab kan cenah dana wakaf ya engke diinvestasikan, bisa dipinjamkan dengan semacam sunda, jadi surat berharga. Siapa yang berwakaf, kemudian wakafnya ditransaksikan, keuntungannya itu yang nanti digunakan gitu kan. Jadi dalam kondisi ketidakpercayaan tadi ini ada peluang-peluang korupsi diwae gitu kan. Peluang korupsi diwae gitu kan. Jadi tidak tunai ketika wakaf tunai itu tidak abadi, punten, tidak abadi, dan kemudian manfaatnya juga nanti tidak akan mengalir ya ketika zatnya sudah hilang. Itu ini anu pokok di antara sepeda pendapat ngenaan masalah wakafna gitu. Sehingga ketidakadaan zat diwakafkan ya khawatir kemudian akan hilang. Sementara wakaf itu di antara syaratnya itu barangnya itu harus abadi gitu. Harus abadi. Ya penten pangkal penten pendapat tapi itu mah fikih lah gitu. Sok sanaos lemah tetap ia minimal wakaf tunai itu ada dalilnya. Dalilnya upami ditelak-telak ninggalkan pendapat para ulama nyewe karena salim mursalah ya, salim mursalah. Jadi sementara masalah mursalah eta ente dianggap sebagai dalil syara anu mu'tabar. Nah mu'tabar kan Al-Qur'an, Sunnah, ijma sahabat, qiyas. Masalah mursalah eta ente kategori gitu. Tapi nya dianggap pendapat Islam mah tetap masih pendapat Islam sok sanaos kategorina menggunakan sibhud dalil. Semisal dalil gitu. Jadi selama apapun wakaf dana tunai di tengah ikhtilaf itu masalah gitunya tetap pendapat Islam gitu. Sekali deui pendapat Islam sok sanaos tadi pendapatnya lebih kuat itu mestinya wakaf itu adalah dan barang yang abadi gitu, barang abadi gitu. Ada pendapat ulama
sepaling ulama ya seperti golongan Malikiyah menerima dan membolehkan itu. Sementara yang lainnya dari Syafi'iyah, Hanabilah, Hanafiyah itu mempersyaratkan wakaf itu harus bendanya abadi gitu. Nah, tapi enten hiji-hijinya akan cicimnya jadi ngenaan wakaf gitu. Enten ngenaan soal wakaf memang ada khilafiyah tapi posisinya gitu. Hartosna teh ketika kita mensikapi sok sanaos tidak sependapat tapi tidak terlalu prinsip gitunya. Tidak terlalu prinsip. Tetap menggunakan ini sebagai dana wakaf tunai ini ada dalilnya gitu. Sok sanaos tadi tidak nyentepati kuat dibandingkan wakaf harusnya dengan wakaf dengan barang yang abadi seperti umumnya kan gitu. Model ngebangun masjid gitu, wakaf tanah, wakaf sumur kan gitu. Nah, lajang sikap kita sebagai kaum muslimin ya merdih ke pemerintah khususnya kalaulah hari ini diterapkan ya pastikan amanah ya, apalagi ini betul-betul menggunakan dana umat atas nama wakaf. Duka merensahan nadirna eta tehnya dan ari wakaf maka kuduna wakaf tuh aya barang nu diwakafkeun di antawisna nu kudu abadi teh nya. Terus di aya wakifna nu wakafna lajeng aya nazir nu narimana. Nah, nu kaopat dina wakaf teh kudu aya ijab qabulna gitu. Tinu wakaf nyanggakeun ye taneuh sekian hektar kanggo ngabangun fasilitas kepentingan umat jeung agama keur dakwah. Wak ditampi ku nazir teh saha? Seorang atau atanapi kelompok atanapi timnya anu bakal ngokolakeun, ngareksa, ngajaga sekaligus ngamanfaatkeun, ngajaga keabadian barang wakafna jeung ngamanfaatkeunana supaya manfaat sesuai jeung harapan anu wakafna. Secara pahalana tiasa oge kadituna ngalir kanu wakafna. Sok sanaos tos maot tah anu wakafna teh gitu. Tapi didinya justru di antawis amalan anu jariyah teh nya wakaf gitu. Matak dina palebah dieu mah kitu nya janten pangeling keur urang. Cacak-cacak anu teu suka karena syariat Islam pilih-pilih geuningan peduli karena wakaf. Oh mau urang salaku mukmin anu cinta ka Allah, cinta ka Rasul, cinta ka syariatna nya meureunnan digeuing nya keur berlomba-lomba nu naikeun wakaf. Anu lamun gaduh pilihan maka wakaf anu lebih afdal wakaf dengan barang yang abadi kan gitu, barang yang abadi gitu. Awet lah gitunya. Barang abadi supaya abadina kajaga jeung manfaatna lestari meureunnan pilih nadir anu amanah gitu. Eta penginten pesen ngeunaan wakaf kanggo baraya sadaya anu nonton atau napi anu menyimak obrolan urang sonten ngeunaan wakaf. Lajeng nu kadua ngeunaan tadi pilih-pilih sakali deui syariat Islam mah kudu kabeh jeung kabeh ge alus kuduna ulah kudu pilih gitu kan. Sekumaha tadi haitsu mayakun syar'u takunu maslahah. Di mana syariat tegak, syariat nu mana baik oge takunu maslahah maka dirinya pasti ada masalah. Ulah pilih. Komo aya parentah sagem lengna. Kumaha cenah lamun urang pula pilih? Simkuring hoyong ngemutan sadaya atau nabi oge waktu khusus ka pamarentah anu pilih-pilih ya ngeunaan dawuhan Allah Subhanahu wa taala di surat Al-Baqarah ayat anu ka 85 anu diantawisna Allah Subhanahu wa taala ngaunggelkeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim afatu'minuna bi ba'dil kitab
wa takfuruna bi ba'd. Ya. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Fama jazaa'u may yaf'al dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil adzab wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Gitu. Jadi Allah maparin ibrah tina kebiasaan jeung kelakuan Bani Israel ngeunaan kalakuan tadi dipilih karena sebagian ayat nolak karena sebagian ayat meureun ari Bani Israel meureun kitab Tauratnya gitu dipilih tapi ieu ibrah teh ditembongkeun ku Allah keur urang sarerea. Jadi lain keur ngalingan Bani Israel hungkul keur sagamegna we wabil khusus urang meureun salaku umat Muhammad umat Islam sadayana. Nah anjeun teh rek iman kana sebagian isi kitab jeung kufur kana sebagian kitab Al-Qur'an sajen gitu kan. Karena ayat ieu anu resep jeung nguntungkeun dicandak iman. Sebab bukti iman teh kan taat dicandak dilaksanakeun. Nah, sebaliknya watakfurun bi ba'd karena ayat nu ieu mah ngeunaan hukum ieu teresep ditolak dikriminalkeun atanapi dimoderasi ditakwil-tawilkeun sesuai kepentingan gitu. Maka ulah milampah kitu eta teh pagawean Bani Israil anu di meureun sakumadina surat Al-Fatihah kan maghdub ka asupna teh Bani Israil teh nya gitu ahlu kitab gitu Yahudi teh eta kelakuan model kitu teh kategori umat anu maghdub anu dikutuk urang berlindung kan ghairul maghdubi alaihim kan al maghdub itu al yahud gitu ulah diturutan kelakuan Yahudi teh gitu sebab urang kan justru berlindung ke Allah gitu ulah saturut-turutna ka kaum Yahudi jeung kaum Nasrani. Dilajengkeun dina ayat nu tadi keneh fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum maka sing sajalma nya maka teu aya balasan keur jalma anu milampah model kitu iman kana sebagian ayat ingkar kana sebagian ayat ngalarapkeun sebagian hukum nolak kana sebagian hukum Al-Qur'an illa hizmu fil hayatid dunya kajaba di dunia ku Allah bakal diberi kahinaan hina mihalap rahmat mihalap berkah meureun anggaplah sisi positif nanya ditegakkeun wakaf teh ngalap rahmat ngalap berkah jauh panggang dari api meureun ceuk paribasana jauh tanah ka langit ngarep-ngarep anu patojaiyah gitu nya ke hukum wakaf dicanak syariat tapi lamun niatna jeung pilih-pilih mah maka netepan kana ya ayat ancaman ti Allah Subhanahu wa taala fama jazaa'u may yaf'al dzalika minkum maka teu aya balasan kerja jalma anu ngalakukeun model kitu di antara anjeun illa khizyun fil hayati dunya kajaba bakal nerima ngeunaan atawa bakal ngarandapan kehidupan hina di alam dunya di dunia tah wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil adzab jeung engke jaga di poe kiamat bakal dialungkeun ditetepkeun dibalikeun kana siksa anu kacida bangetna kacida beratna kacida nyerina kacida perihna wa mallahu bighafilin amma ta'malun jeung Allah henteu poho henteu lalai tina naon anu dipigawe ku anjeun. Jadi nya ari jalma mah loba poho komo orang Indonesia mah. Ayeuna ambok, ayeuna nyinyir. Wah isuk mah pemilu deui, isuk mah anu mere duit deui ah. Leah dewe nya. Ari urusan jalma mah keuna ku poho, keuna ku robah gingsir teh ya. Tapi anu leuwih berat Allah mah teu kitu, Allah mah teu obah, Allah mah teu pohoan, Allah mah teu lalai. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun jeung Allah sekali-kali henteu lalai kana naon dipigawe ku aranjeun. Jadi kalakuan milih-milih ayat, nolak kana sebagian hukum, bahkan mengkriminalkeun nya.
sawatara hukumna sejen diimankeun pada aya kepentingan itu jeung ieuna dilarapkeun salah sawi bentuk iman teh. Maka sing ingat Allah nalingakeun, Allah merhatikeun, Allah pasti bakal minta pertanggungjawaban, bakal ngahisab, mere balasan. Nu mana balasanna? Nu tadi khizyun fil hayati dunya, di dunia wae bakal karasa. Anjeun karasa. Jadi sebenarnya mah hirup di Indonesia anu berat beunghar ku raja kaya, juru bro di juru, bro di panto laya, lalayah di tengah imah gitu ya. Semua barang tambang ada, nepi ka cacing tambang we aya gitu kan di urang. Kueh tambang aya. Sabab tapi nah kahirupan itu meni balangsa. Lain ku pedah ayeuna cenah keur pandemi, memeh pandemi oge pan ngan ayeuna pandemi meulin tambah-tambah kitu nya. Keur mah keur tambah-tambah riweuh aya program keur nulungan rakyat dikorupsi jadi tambah-tambah riweuh, tambah-tambah sangsara kehidupan rakyat teh. Nya dilalajoanan ku batur, padahal batur mah teu boga leuweung, teu boga susukan, teu boga raja kaya, kekayaan alam. Tapi nonton urang anu lebak-libuk loba lebokeun tapi justru urang dina kaayaan kalaparan. Batur anu di negeri-negeri anu model cobi atuh model Jepang, model Korea, boga naon kitu nya. Dari sumber daya alam, tapi karena punya sumber daya manusia lah sok sanaos teu nganggo Islam gitu, tapi minimal dari sisi kejujuran cenah, dari sisi sayadnya lebih ini jadi mereka lebih maju. Ti urang anu kuduna mah panghareupna, pangheulana nya muslim boga pituduh Quran jeung syariat anu pasti bakal maya rahmat ku Allah dipernahkeun di negeri anu pinu ku raja kaya kuruna mah urang teh adi raja dunia dina urusan kebeungharan mah gitu. Tapi ayeuna kok seperti kieu maka sing jadi pepeling urang teh beureunan keur ditegor ku Gusti teh. Komo ayeuna meuweuh seueur musibahnya lain sakadar musibah teuing sapalih mah balukar tina kalakuan urang sorangan. Zuharal fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas gitu. Jadi nyata kerusakan di daratan jeung lautan teh dina balukar kalakuan jelema gitu. Ya mudah-mudahan jadi pepeling ke urang sadayana meureunnan di antawisna kalakuan pilih-pilih ayat tadi gitu. Makanya orang eureunkeun lah. Hayu gitu. Lamun ayeuna nyata wakaf alhamdulillah orang terapkeun kabeh ulah kagok jeung ulah salampa kabeh oge ajaran tina Islam bahkan lebih ti wakaf berkahna kita harusnya teh lamun diukur ku materi kan sok tadi wakaf sabaraha 188 triliun tah PT Freeport lamun PT Freeport anu di Papua kan ya tambang emas eta teh lamun dirupiahkeun mah dikokolakeun ku negara lebih gede tibatan 188 triliun can tambang minyak gas wah leuweungna ayeuna ruksak kamari banjir lain ku pedah gede hujan seueur curah hujan teuing da memang tempat nyerepna leuweung geus ruksak sebab ngokolakeunana diserahkeun ka swasta gitu. Jadi lamun nganggo hukum Islam dina bidang ekonomina bae contoh tadi ya insyaallah rahmat kaasup di antara rahmatnya anu bisa dihitung secara materi gitu. Lamun teh mah ngejar wakaf bener-bener karena aya pertimbangan semata materi. Kumajak kasadayana jeung meredih ka pamimpin terapkeun syariat Islam secara kafah gitu nya. Sosanajannya hari pelebah dia mah nya asana teh gantang asap oge kitu nya ngajak-ngajak kanu memang terbukti jeung nyaho karena Islam jeung Rusiahna kagungan Islam. Dari jeung dina daekna oge da memang sistemna moal luyu di moal pagodos gitu. Jadi kumajak melanjutkan syariat Islam da sebenarnya cocok jeung sistemna. Dina sistem demokrasi mah sekuler teu mungkin sabab agama teh kudu dipisahkeun tina ngurus negara gitu. Lamun rek total mah kitu ulah ngambil zakat, ulah ngambil wakaf eta mah urusan umat we negara mah misah. Lamun teh mah rek
erek serius sekuler gitu, tapi pilih-pilih teh gitu, tidak komitmen dengan Islam, tidak komitmen dengan demokrasi sekuler gitu. Jadi lamun dina sekuler mah memang ulah mawa-mawa agama gitu. Jadi lamun ayeuna wakaf zakat dicanaknya kaparengan we eta mah. Kusabab kasalempek meureun aya kepentingan, aya naon, aya kesadaran tertentu wallahu alam gitu. Tapi sejatina dina sistem sekuler demokrasi mah memang teu meunang mawa-mawa agama teh. Kasusnya ada jilbab darinya sekolah umum mah. Sekolah umum ulah mawa-mawa ciri agama tertentu, komo Islam no dimaksud kan jilbab mah. Jadi soksana orang menta terapan syariat ya berarti menta teh sekaligus sistemnya oke memang anu cocok gitunya. Sistemnya cocok di mana? Sistem anu tadi khilafah teh sok sanajan kiwari dikriminalkeun, kiwari dianggap ajaran terlarang dan sebagainya. Organisasi nu dawahna dianggap organisasi terlarang, padahal teu aya kekuatan hukum jeung hujah hukum anu nyebutkeun khilafah ajaran terlarang, organisasi namanya teu aya. Tetap mulia Islam khilafah nu dakwahna bagian tina kebebasan minimal secara hak asasi jeung memang perintah ti Allah ari dakwah mah lain karena badan hukum lain karena ieu cek aturan manusia gitu. Jadi maja kasadayana hayu urang rojong nanjeurna syariat secara kafah anu insyaallah didinya bakal rungsurna berkah Allah di langit jeung ti bumi nu dijanjikeun ku urang sadayana gitu. Lamun ayeuna diambean sabagian sisi positif nama geuningan kaambean Islam aya manfaatna ngan urang meureunna ayeuna merdih teh kabeh ge manfaat, kabeh ge syari maslahat, maka terapkeun sadayana. Hayu urang rojong upaya jeung perjuangkeun urang sadayana ieu panto rahmat, panto keberkahan nyata ku nanjeurna keimanan jeung ketakwaan, takwa nusa beuleuh ganjarna bakal kutuntasna atanapi ku sampurnana nanjeurkeun syariat Islam secara kafah. Luyu sareng keterangan ti Allah Subhanahu wa taala anu ngingatkeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lamun segmah penduduk negeri mimbabil awla a'immatihim, terutama lagi para pemimpin mereka beriman, buka hiji bertakwa, iman takwa keur nagara mah keur pamimpin hartina meureunnan ngajadikeun Islam sebagai dasar sekaligus syariat Islam sebagai hukum anu diterapkeun ku pamimpin eta anu bakal ngajadikeun dirinya sebagai pemimpin takwa jeung ngondisikeun rakyatna kabeh takwa keur nu mukmin aya nu kafir mah ulah hariwang moal dipaksa kan la iqra hafiddin gitu. Tapi acan iman giliran rahmat mah bakal kabagean ulah hariwang gitunya. Islam rahmatul alamin teh justru teu wilah-wilah gitu. Tomboro jalma satu hewan lingkungan oge bakal aman, bakal berkah, narima sebagai buah tina diterapkeunna Islam. Komo jalma sok sanaon tadi kafir. Ngan asal kafirna ulah musuhan meureunnan nyata ahlul zimmah teh kafir zimmi gitu. Jadi Islam rahmatul alamin insyaallah bakal dirasakeun ku kabeh sakabehna penduduk negeri kasuk ku jalma nu muslim. Lamun syaratna tadi amanu wattaqau, wabil khusus amanu wattaqau a'immatihim di kalangan para pemimpin. Nah, sebabnya kita ada pemimpin mah nyen kebijakan bisa ngondisikeun rakyat. Aya rakyat mah nya ge takwa jeung taat pamimpinna zalim mah bisa dipaksa eureun tina taat jeung takwana kan gitu. Ngan saterasna la fatahna alaihim barakatin, maka kami bakal bukakan berkah ya di langit jeung di bumi gitu. Eta jadi pangeling keur urang sadayana wabil khusus penginten
ya obrolan teh janten mudah-mudahan ku Allah dicatat bagian tina amar ma'ruf nahi mungkar amal soleh urang sadayana janten pepeling pangingat wabil khusus ke para pemimpin Amin. sugan kehartiannya ke bahasa Sunda insyaallah Iya. nya paling henteu atulah keur urang pencerahan ke kaum muslimin pencerahan ke sadaya wargi di suklak di sikluk di urang kampung urang kota anu masih nyorang kuota Ya. nu tiasa kaliwatan ku sinyal insyaallah tiasa ngabuka wawasan atau nabihan luang pemahaman ngalangkungan obrolan ieu gitu. Dah gitu panginten pemirsa alhamdulillahnya teu karaos urang tos bade hampir sajamnya urang ngawangkong ngobrol terkait wakaf tadi. Jadi insyaallah obrolan ieu teh aya maksad naon istilahna mah ya cuman meni pemerintah boga program teh sok ini usil gitunya gitu ya satisfaksi kadinya lain bade ngaku goreng pemerintah gitunya justru orang-orang sami-sami nyaah gitu jadi ente dipahami ngeritik teh sebagai bentuk ngewan teh ya jadi dina Islam justru bentukannya nantinya diantawisna naon anu disebut amar ma'ruf nahi mungkar gitu. Nah jadi mudah-mudahan naon anu didugikeun ti awal deui ka akhir sebagai pangeling-eling lah kangge urang sadayana yang bahkan meureunan aya ibroh aya pelajaran wakaf wae nembe mun hiji mah hiji wae aturan Islam diterapkeun kauntunganna bisa seueur nya komo meureun kan gitu dah nama ngemu teh kadinya sanes meureun yakin gitu nya imam pilih masih teu yakin kan gitu kan aya di antawisa anu masih ragu gitu kan bahkan nyeleheung lain masih ragu mah ieu geus nuduh nu aneh-aneh kan asa ya Allah gitu nya encan ge encan terus disangka bakal gitu lah itu can apa ya, can nanti gitu ya gitu. Ya, mudah-mudahan lah obrolan ini sekali amin gitu nah gitu jadi tawaka sieun atau naonnya istilahna mah nya Islamofobia teh meureungan jadi can kita can geuning aya wakaf namanya wakaf nya aya kauntungan secara materinya tentu nu sanesna oge meureunnan bakal pasti gitunya bakal pasti masihan naon anu disebut tadi rahmat ya berkah sanes ngan saukur dina sisi materi tapi aya keberkahan jauh lebih dahsyat ya kangge henteu sanes sanes kanggo di dunia hungkul atau nanti sanes kanggo pemerintah hungkul gitu ayeuna misalkan kanggo infrastruktur sang saja bina gampil gitunya kangge rakyat oge teu kedah korupsi lah gitu insyaallah gitu kan bakal istilahna mah nya berkah teh gitu. Berkah gitu kecuali lamun memang aya kejahatan-kejahatan tah biasana mah gitunya jadi nu sieun teh nu jahat gitu nu nentang teh nu jahat biasana nu rumasa kasieunan ini lamun misalkan hukum Islam ditegakeun kan cenah bakal wah nu mau cenah bakal di naon deh di buntungan anu jina nya ari pagawean ukur jina jeung mabok mah nya wayahna atawa jeung mabok mah gitu nya wayahna justru malah menentang syariatna sadar gitu kuduna malah mun nya maok oge justru zina maok mabokna bisa aya kesempatan ditobatan nasuha lamun Islam anjeun mah kan jadi di akhirat teh geus aman jawabir jeung jawazir teh kan gitu kapok moal diulangi deui jeung sekaligus penghapus dosa. Jadi karena tukang maksiat, tukang bobok, tukang tarok lamun paham justru mudah Islam sebab dirinya tempat pertaubatan anu secara paripurna sehingga di akhirat urang biasa langkung lagi sing deui langkung ringan gitu hisab Allah Subhanahu wa taala. Oh, atuh saleh mah nya kan gitu. Jadi nya ulah sampaikeun ka eukeur mah eukeur kamaksiatan dipaju gitu nya. Ayeuna bicara ayeuna terkait nerapkan hukum Islam malah jadi penentang gitu kan jauhin ka tobat mah atuh cik ulah ngahalangan gitu
Hari eta rame geuningan di sosial media. Iya. Selamat datang khilafah. Atas terang. Duka tuh. Nah, asa tadi nih selamat datang khilafah. Jadi ketika dibuat program GNWU, ya kan seolah-olah menerapkan syariat. Ya. Jadi dikala dianggap pemerintah anti khilafah, justru pemerintah orang dengan invisible hand, dengan tangan yang terlihat, Allah menjadikan pemerintah ini jadi khilafah. Buktinya naon? Ngadopsi wakafnya. Ya mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan menjadi gerbang awal. Kan aya masyarakat kan masyarakat ekonomi syariah gitu nya. Ya mudah-mudahan lah. Untuk ekonomi nangkul. Itu ayeuna ekonomi terus mulai mungkin dari sisi politik, dari sisi hukumna, oke dina hal-hal sanesna terutama ngokolakeun ieu negara anu luar biasa. Jadi insyaallah nya memang ieu dalam rangka mudah-mudahan menjadi istilahna mah bahan emutan lah ke urang sadaya. Ya di Indonesia teh sakieu beungharna seueur sumber daya alam nu kedah mah nganjadkeun rakyat nanti kana kesejahteraan. Tah kulantaran diaturna sanes ku Islam nya tiga ayeuna gitu. Bahkan umat Islam diadu domba itu untuk hal-hal anu sekiranya saresna mah kan tiasa kurang dirobih gitu nya. Umat Islam punya kekuatan tapi kekuatannya sanes kangge ngarusak sanes gitu. Justru kanggo ngawangun ieu negeri supados tadi naon anu diraos atau anu di jantung tujuan syariat kan baldatun thayyibatun rabbun ghafur gitu nya. Jadi ketika diterapkan teh negara teh leres-leres aya dina kaberkahan di langit di bumi terus di dunia oke di akhirat kangge umat Islam khususnya gitu. Dan sekarang teh aya dipaksa tadi ini teh aya paksaan kanggo non muslim. Jadi kanggo non muslim santai gitu nya. Selama teu ngaganggu, selama teu nyerang teh mah ini bahkan dilindungi. Dilindungi bahkan gitu kan. Menang hak nu sami sareng warga negara muslim nu sanesna gitu. Nah, gitu. Jadi insyaallah mudah-mudahan nya naon diobrolkeun dina santen ayeuna sing aya kasayan kangge urang sadayana. Oge kangge Ustaz hatur nuhun. Amin. Amin. Mudah-mudahan insyaallah panginten tepang deui di sanes waktos nya dina pembahasan tentu mudah-mudahan pembahasan anu bakal ngakuy urang supaya urang mulih dakwah pemulihan gitu ya. Jadi mulih deui ka Islam gitu. Jadi ngajak amin nya pinten ti pribados sakantenan mungkas dina ya acara pinten teu khilaf sekali deui ngaturkeun nuhun ka pawargi pamirsa anu parantos manco di channel dakwah pemulihan. Lajeng ngapunten pilih aya kakirangan dina bahasa dina tata krama sing kuring. Dina pedaran sinten ieu maklum namina ge ngobrolnya urang teh sabulang bentor bilih aya lepas kakirangan itu tawakuf sakindanana nu laras mayakin di Allah. Mudah-mudahan janten pituduh ka urang sadayana janten ilmu manfaat janten wasiat maslahat. Panginten pesan nama deh tambihan subscribe dakwah pemulihan, like and share. Gitu. Mudah-mudahan ya channel didoakan ku sim kuring Kang Izin sing tambah majeng ya. Amin. Berkah. Amin. Biasa mapan pencerahan. Amin. Atau oge keur ngokolakeunana mudah-mudahan aya berkahna oge. Amin. Sing buru-buru minimal 1000 plus. Ya, subscribe gitu supaya tiasa dimonetisasi. Ya gitu mudah-mudahan ari batur makan tujuanana eta aya di antaranya kan tujuanna keur monetisasi ari urang mah eta mah persekotna we berkahna we. Mudah-mudahan panginten utami nama misi dakwahna atuh aya berkahna langkung di eta mudah-mudahan janten halalan thayyiban berkah kanggo bekal sareng nya andal. Alhamdulillah rada gaya aya nama ya dakwah pemulihan teh. Kamerana lajeng deui ya. Alhamdulillah mudah-mudahan aya kamajengan. Sakitu pinten Kang Jijin hatur nuhun oke sadaya. Mirsa hatur nuhun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu pinten nya hatur nuhun sakali deui ka Ustaz Acep. Ya insyaallah pinten orang bakal pendak deui di minggon anu salajengna insyaallah dengan tema atanapi pembahasan anu
benten deui lah gitu. Termasuknya mudah-mudahan sih ai pembicara hoyong mah mudah-mudahan kayak kapayeun mah orang cobi lah supados raos gitu nya. Janten mudah-mudahan ya cara ngobrol teh kurang tetap Ustad Manawi janten Ustad sebagai pembicaranya pangiten aya pembahasan spesial orang tiasa ngulem tamu, ya, tamu spesial. gitu mohon tamu Amin. spesial jadi Insyaallah, rencana nama gitunya rencanana insyaallah kapayun mah bahkan ya waktosna meureun tiasa ditambih ngawitana paling di tabu opat dari ka setengah genep gitu rencana kapayun mudah-mudahan janten nya non istilahnya supados langkung ieu lah non istilahnya nya langkung rame gitu lalu asa janten kayak di tiap minggu sonten teh insyaallah nya ka para pemirsa insyaallah nah janten kakirangan ayeuna mudah-mudahan ieu tiasa dievaluasinya terutama meureunan ieu perkawisinya tadi teh hujan gitu jadi sinyalnya memang rada lup-lup tapi ayeuna beres kajian beres hujan sae sinyal ya memang salah satu kendala online mah seperti itu ya mudah-mudahan istilah nama insyaallah bakal terus aya kamajikan insyaallah dakwahnya monetisasi mah eta mah sanes tujuan gitu berkahna lah gitu da upami bicara monetisasi mah 1000 jam teh $1 jadi 1000 jam nu meser ukur $1 ukur 15.000 meureun tepira gitu makanya udah pemingemut kadinya mah dayaan lah nya sanes eta sih tujuanna mudah-mudahan justru ieu janten wasilah oge kangge pemirsa kangge baraya dawa pemulihan anu daripada online ninggalian teu paruguh kan gitunya daripada jadi online mah kan ayeuna mah pasti hampir setiap masyarakat setiap orang tuh kayaknya nggak bisa lepas lah gitu dari peronlinean daripada onlinean teu paruguh nah mending urang sami-sami ngawangkong ya tiap minggu sore ngawangkong perkara Islam anu mudah-mudahan nganterkeun kana nambihna keimanan sareng katakwaan urang amin ya rabbal alamin sakali deui hatur nuhun nya saja punten upami ti awal deui ka akhir aya cariosan anu kirang berenah wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.